Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Ma'asyiral ikhwan wal akhwat muslimin wal muslimat rahimakumullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah aqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qad aflaha man dzakkaha wa qad khaba man dassaha. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, hafidu ala sholawat was sholatil wusta. Wa qala ma min abdin yaqulu la ilaha illallah illa qala Allah ta'ala shadaqa 'abdi. Amma ba'du. Hadratul muhtaramin ashabal fadilah, para sesepuh di Korea, para muallimna, para murabbi, para asatid, para cendekiawan, para ilmuwan, wabil aula sahibul wilayah al-mukarram wal muhtaram, Bapakku miwah reng-rengan sadayana, ketua MUI na sadayana, mudah-mudahan wa Allah salira miwah rahayatna tampi-tampi diberkahkeun ku Allah Subhanahu wa taala, diberkahkeun kasehatanana, diberkahkeun rezekina, diberkahkeun jabatanana, diberkahkeun ilmu anu manfaat maslahat kangge dunya jeung akhirat, kalayan berkah sadayana naon nu di idrok saatana pilu diikrarkeun aya dina pangabul Allah Subhanahu wa taala. Al-mukarram wal muhtaram sahibul awqat anu parantos nartibkeun ieu acara. Al-mukarram di Tiaka Bapak Haji Handang, al-mukarram anu parantos mimpin hotaman tadi di pasantren Cibeunyi, al-mukarram anu parantos ngaoskeun ayat suci Al-Qur'an, tambi tawasul mangkoba, wabil aula sahibul hajat sahibul bait kelesaan Pak Haji Gunawan, Bapak Haji Iwan Gunawan, miwah ibu, miwah sadayana karyawan mantena, miwah perusahaanana, mudah-mudahan ku Allah diaturkeun barokah kasabna, barokah ibadahna, barokah taat dikir syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Kalau ngalangkungan pengorbanan mantena, perjuangan nu mulia anu teu weleh ka mana-mana teras diperjuangkeun kalayan dilongkapan, mudah-mudahan eta kamuliaan diabadikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Al-mukarram al muhtaram ingkang putra Cep Andri di Palisi Akar sami anjeunna yang selalu memfasilitasi ikhwan wal akhwat melangkungan jihad di ramahna, mudah-mudahan sing catatan amal soleh ku Allah diaturkeun eta perjuangan pengorbanan sagala-galana anu dijadikeun keabadian di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sing barokah kulawargina, barokah kasabna, barokah perusahaanana, barokah ilmu, barokah amal soleh, taat dikir syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Eta cita-cita urang sadayana di hadapan Allah. Kum jamaah sadayana nu hadir di haflah barokah, bahkan kadongkapan ku salah satu anggota kepolisian di Garut anu biasa sok jalanan pribados ka Lampung, ka Jakarta, ka Sukabumi, di seputaran Garut mantena ngalangkungan mangkobah manakib anu ayeuna dongkap ka dieu. Dina rasa naon? Rasa rindu anu aya dina qalbuna, syauq rindu ka Allahna,
rindu ka umatna anu sami-sami diajar menghendaki memperjuangkan agama Allah kalayan mangga metode thariqah. Mudah-mudahan anjeunna dibarokahkeun jabatanana, dibarokahkeun ibadahna, bahkan dibarokahkeun putra-putrina, keluargana, sagala-galana. Sarangan nyaranganana Bapak Ade, Pak Herman, sadayana hadirin. Ulang doa ka Allah, mudah-mudahan makosid ulang anu namanya disebatan ku presenter Sohibul Auqad anu namanya ayeuna di sebatan deui di idrok sadayana. Mudah-mudahan ayeuna pangabul Allah Subhanahu wa taala. Hasallallahu maqasidana wa hawaijana min umuri dunya wal akhirah bi mu'jizatil Qur'an. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pihatur al mukarram Bapak Kuhuan untuk kinten eces nembres kahartosna. Mudah-mudahan sing jantan akhlak urang sadayana. Cita-cita mantena, doa mantena, kalayan pangajakna, kalayan pangkupaina. Mudah-mudahan ku Allah dilalajaukeun barokahna di dunia parang teu di akhiratna. Panginten urang sabada sasi saum anu kamari dilaksanakeun, mudah-mudahan urang kenging nilai saum anu berdasarkan imanan wa ihsaban. Eta panginten anu eta saum eta mah kacanak sadayana. Saum syariat kacanak, saum thariqat kacanak, saum haqiqat kacanak. Pamisul Imam Ghazali mah saum am kacanak, saum khawas kacanak, khawasul khawas kacanak. Jadi gemleng aya jasadna, aya qalbunna, aya ruhna, sadayana kacanak. Intina dina ruh jeung jiwa urang teu bisa ngabalieur ti Allah. Sing kacanak sapanjang hayat di kandung badan. Mudah-mudahan ku Allah diaturkeun ka urang. Eta anu akhirna nyamuang dina sagala perkara, nyanak positif, nyanak manfaat, maslahat kangge diri urang, miwah kangge bangsa, negara jeung agama. Margi ari saum anu tos dugi kana imanan wa ihtisaban saur Imam Ar-Razi mah mesti buahna wa gusnun yantahi fi lisanihi. Lamun puasa anu tos nyambung kana imanan wa ihtisaban buahna eta cahaya nyambung kana lamaina, maka buahna wasamaratuhu sihhatul qauli, buahna bakal bener ucapanan nu dasar karena Allah. Mudah-mudahan cariosan urang kenging pangraksa ti Allah, amin. Wasilah sasi saum wa gusnun yantahi fi yadaihi. Teras puasa anu dua dumasar iman wa ihtisaban geus nyamuang kana dua pananganna, mesti buahna wasamaratuhu iqtaus shadaqah, bakal gemar resep sedekah anu matak maslahat manfaat kangge sasama manusia bahkan ka alam bisa diaplikasikan. Sedekah dina hartos luas termasuk umujeng ge sedekah. Sedekah di dinya seueur lah nuku ilmuna, nuku hartana, anu ku kakuatanana, mana we eta anu ku Allah dihaturkeun ka dirina didasari ku niat anu ikhlas karena nebarkeun paparinti Allah, itu sedekah. Ku ilmuna berbagai kajian akademisi ilmu mangga haturkeun, anu maslahat manfaat agama jeung bangsa negara mangga haturkeun. Ibu kaputrana, bapak kaputrana, anu jauh anu deukeut sami
disampingkannya kadeudeuk ka putra sekaligus jadi da'yan ilallah, pendakwah di hadapan Allah, menyeru agama Allah, bahkan sekaligus aya nilai sedekah. Teu pira kudu mutek-mutek naon HP jadul rek Android ngemutan neng awas kade na tepan. Assalamualaikum ana kade hilap ngaos Quran kade. Nah, coba diimplementasikan ku urang, dinikmati ku hate urang. Lamun putra urang bade angkat ka Surabaya, bade angkat ka Jakarta, cobi ku urang diamanatan. Eta luar biasa. Kade sinyang hilang, kage mau kena hilang. Eta teh kan luar biasa. Sodako termasuk di antawisna. Siga teu pira tapi dakwahan berarti luar biasa. Miwarang eta kagiatan. Mungkin walau kurang kali zaman milenial ayeuna bapak mama loba di rest area oge mukena. Loba di rest area ge mau sarung. Aduh keun heula anak. Dongkap kedua kalina, katilu kalina titah deui gitu. Sabab ieu budak can niat salat mungkin. Lamun masih beralasan loba keneh di mana? Di rest area. Dalam antos aya dinikmati aya integritasna agama. Integritas ilmu anu ku Allah dihaturkeun ngalangkungan para rasul, khusus habibana wa nabiyana Muhammad teras ka para ulama, mesti eta budak bakal menikmati. Rek usaha dijalankeunana agama urang lamun lain ku urang. Dan sok salat teh anu kenging paparin hidayah ti Allah, buktosna agama nu mulia dinul Islam. Ku Allah dihaturkeun ka urang, lamun teu ku urang rek usaha. Maka muncul aya biro keberpihakan. Maka muhun mah bade dicana teras diamanatkeun. Sabab naon mau tidak mau urang kana Quran kan tos hilang. Ari sepuh-sepuh mah insyaallah. Kamari aya nu kaing sabaran tamatan sa waktu sasaud. Aya nu kaing 7, kaing 10, atau lebih kaing 5, kaing hiji, kaing sajun. Nah, tobi kadinya. Pamitos melekat eta giroh Al-Qur'an, hasil puasa teh bakal muncul wasamaratuhu sihatul qauli, bener ucapanana mesti komandona Al-Qur'anul Karim. Ini akhlaknya. Jeung mesti eta Quran jadi jiwa, jadi akhlak anu mawa manfaat di dunia jeung di akhirat. Anu kadituna nya rumasa. HP poho mah urang rek ka Surabaya rampang reupeung. Bisa urang negor pembantu, bisa urang negor budak urang, bari teu puguh rasa rampang reupeung, can pernah poho Quran urang rampang reupeung. Terus di mana iman urang? Di mana keyakinan urang? Nah, iman urang di dieu. Lamun geus aya dina hate urang rek angkat-angkatan teu mawa Quran. Tuluy teu kabawa sakali, teu puguh, gelisah, gundah. Nah, ini ciri mukmin sejati. Tah ngalangkungan diajar zikir, ngalangkungan diajar ayeuna kumerep urang di dieu, mudah-mudahan si ngagelingkeun kana semua dimensi yang menjadikan kita abadi di sisi Allah, yang menjadikan kita maslahat manfaat ke negeri urang. Amin. Da Quran mah walatra moal mendiskriminasi kawadahan kabeh berhubungan jeung satu agama, oke, luar biasa puguh ge eta mah ukhuwah Islamiyah. Berhubungan jeung nu beda agama tetap akan mesra, tapi tetap keyakinan urang, keyakinan anjeunna, henteu matak jadi karimutan. Itulah orang yang mengimplementasikan Al-Qur'anul Karim. Mudah-mudahan Allah ngawariskeun ka urang sadaya, amin. Maparinkeun ka urang sadaya. Wa gusnun yantahi fi rijlaihi. Lamun puasa nu geus dijalankeun ku urang, geus nyamuah dasar iman nu ihtisabanna, geus kana 2 sampean urang,
wa samaratuhu buahna al masyu ilal jamaah, mesti buahna seneng cinta karena berjamaah. Sapantos bapak jeung ibu ayeuna mudah-mudahan amin. Teu sugan dipanggil dionang rek diburuhan hadir ayeuna ka Cihaur misal dihadiran ku bapak ibu sekian karena apa teu sadayana dasarna kahideung lillah niatna karena Allah karena aya nu ngadorong niat karena Allah nyaeta niatna seorang mukmin niatna seorang muslim anu dina ruh jiwana hirup hudurul qalbi ma'allah hadir hatena ka Allah sehingga ngabentuk puasana jadi imanan wa ihtisaban hadirna ka dieu ge karena Allah. Maka niatna ibu satu acan prak angkatna oge da ieu mah diamalkeun diamankeun dilestarikeun setiap keayaan gerak jeung calit ibu maka insyaallah niatul mukmini khairun min amalihi. Niatna jalmi anu mukmin can amal oge geus leuwih alus niatna daripada amalna. Niat eta teh berarti gumantung kana amal. Sabab niat bapak mah bener-bener berangkat. Lain niat ku sebatas tamani, lain anu sebatas jadi lamunan. Tapi ieu mah lain lamunan, bapak mah praktek aya nyata. Maka insyaallah neme niat wae ge bapak geus leuwih hebat daripada amal bapak. Mudah-mudahan amin. Nah, niatul mukmininu mana lamun bade ditaluntik ku urang berarti niat anu aya hirup qalbuna. Hayatul qalbi al-ukhrawi. Kehidupan niat anu aya di dinya nah berarti niat anu gerakan niatna teh aya pendorong. Ruh jiwa bapak teh bener-bener rasana kumerem. Naon eta bingung keneh lamun secara akademisi umum masih keneh ku teori jeung logika loncatan akal anu kadituna masih keneh siah ngembara. Tapi bapak jeung ibu insyaallah teu bingung da aya nu dipelakeun dina qalbun bapak eta mawa niatul mukmin khairun min amalihi. Amin. Da sabab hatena geus apa? Memeh salat bapak geus sadar niat rek nuju ka dat anu merintah salat. Anu merintah salat eta teh saha dat anu maha mere ka urang. Maka dikrul munimna aya dat anu ngatur urang al mudabbir. Dat anu maha sagala-galana. Maka samemeh salat bapak geus apal kana tujuan anu merintah salat. Itulah kekayaan dikrullah yang tak terhingga. Karena di jerona dibere digerakkeun ku dikrullahi akbar. Anu wasaraan eta mah aksaraan. Tapi menenggelamkan semua unsur. Mata al-masyu ilal jamaah nu ieu na kabawa ku atas nama la ilaha illallah. Eta jelas wa gusnun yantahi fi batnihi lamun dikir geus nyamuang kana beuteungna cicing dina imanan wa ihtisaban salat kamari dijalankeun mesti bapak moal kabobodo teh nyo moal salilana mesti aklul halal patarkus subuhat mesti integritasna dina diri urang mesti nu dahar teh barang halal jeung ngabuang perkaraan subhat kok sok titenan kana zaman ayeuna bro dijuru bro dipantau ngalayan di tengah imah kabeh pada boga pakaian leuwih ti 3 di mana-mana oge baroga kabeh ayeuna mah pabrik tekstil di mana-mana sagala aya tapi aneh bin ajaib keukeuh we nu lempo-lempo aurat ku bro leuwih loba keneh ayeuna leres padahal disebut kurang pakaian aya di mana-mana mana nu ngawadahanana mana nu narikna qalbul hate jalma nu iman anu dibarengan ku kumerem hate ka Allah mesti bakal bunga make pakaian ibu-ibu mesti bakal menikmati tatkala ibu-ibu make kudu ieu teh lain ku sebatas mapan tersungkul di alam mulki di alam dunia
sebagai insannya, tapi ieu teh aya unsur nilai ibadah perintah Allah nu maha bageur. Marentah Allah ditudung teh lain seakan-akan Allah butuh ku bapa, butuh ku ibu ditudungna, tapi Allah nyaahna ngalangkungan parentah eta dina Al-Qur'an teh rahmani Allah. Sabab Allah tos nyiptakeun dua makhluk engke jang di alam abadi nyaeta surga jeung neraka. Ku ditiungna ibu teh patuhna ka Allah. Ari Allah nu maha marentah nu maha bageur teh butuh ku urangna nyaah ka urangna. Maka tatkala Rabb diangget tiung teh nikmat da ku imanan waktu saban. Tah ngaleket ayeuna hate teh dauk ya eta teh sirri kadituna manu cik ilmu tariqah. Nya eta nur anu dongkap ti Allah. Da sirri mah min nurillah, min nuri jamalihi, tina nur jamalna Allah. Maka hate ibuku merem ka Allah teh eta teh nur anu dina sirri ibu mawa ku merem meluncur ke hadirat Allah. Mudah-mudahan di dia alhamdulillah Al Mukarrom Bapak Kiai Haji Maman Al Mukarrom ti LDTKN sadayana pokona sadayana mudah-mudahan satu sama lain saling membantu, amin, saling mendorong. Anu anjeunna ti payung keneh tos janten ikhwan TKN Pondok Pesantren Surelaya. Mudah-mudahan sing langkung-langkung nyaosan urang sadayana, amin. Para murabbina, para muallim sanes-sanes. So kadinya cana puasa eta. Kadituna ngaleket teh setiap lapar karasa urang mah lapar bisa dahar teh geus magrib. Boa batur. Laras Bu. Kamari lebaran urang mah sukacita. Lewat postingan rupa-rupa kan laras tanda sukacita urang. Anu hoyong dipilai mah nyaeta minal aidin wal faidin kitunya. Mudah-mudahan we walaupun tebih tina kasampurnaan ku Allah diaturkeun ka urang, amin. Tapi rente di dulur urang di ditu di Palestina. Bujang-bujang tiasa main WA-an. Ngirimkeun postingan-postingan sukarnya marantana dicekam dengan ketakutan. Tapi insya Allah di sisi Allah mah tetap dimuliakan. Mudah-mudahan doa urang sing ngajantenkeun wasilah ka aranjeunana engal dibebaskeun tina belenggu-belenggu penjajahan, amin. Sehingga anjeunna menjadi dakarun khurrun, laki-laki yang merdeka, wanita yang merdeka di atas tanah tumpah darah sendiri mereka. Ngalangkungan doa urang da kareret ku hate kareret ari kaakur ka dulur jeung dulur mah manyat ngareret. Sok atuh rek Fatihah ngadoakeun rek kulhu rek palakmina rek kotaman jeritkeun amanah urang da dulur urang. Akur nu dibacana teh la ilaha, akur nu dibacana teh Al-Qur'an, akur nabina ge, akur tujuanana ge hoyong ridho Allah. Mudah-mudahan ieu khotamah sing janten wasilah doa kangge kabahagiaan marantena. Mudah-mudahan anu tos katimpa musibah sabaraha 222 nya ningalina TV encan murang kali 60. Mudah-mudahan ari hakikat di sisi Allah mah murang kali merenceng celengan keluarga di hadapan Allah. Terus di anu ngantunkeun insyaallah kagungan padilah syahid di sisi Allah, amin. Atuh di Indonesia ge mudah-mudahan barokah salamet sadayana, amin. Tos eta mah ngadoakeun itu mudah-mudahan Allah ngabarokahkeun nyalametkeun sadayana bangsa jeung negara. Allahumma ansuril Islam wal muslimin fi Palestin. Allahumma ansuril Islam wal muslimin fi kulli makan. Bi mu'jizatil Quran Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu dulu lanjut dulu pada sisi insyaallah ruhaniyah keikhlasan akan Allah sambungkan. Kalau ruhaniyah ibu sedang bersama Allah, yaitu bikuati dikrillah dengan kekuatan eling ka Allah, maka akan menjadi ruhaniyah yang semua malaikat pun
mengimam kepada ruh yang di dalamnya ada kekuatan zikrullah. Amin. Nah, itulah insya Allah menjadi keselamatan. Karena kekuatan zikrullah adalah peluncurannya jauh tak terhingga, padahal dekat tanpa batas. Itulah kemaha dahsyatan dzikrullahi akbar untuk memberikan kemaslahatan, kemanfaatan bagi seluruh alam insyaallah. Nah, dina salat tu kamari urang mudah-mudahan netepan tarawih kan rupi-rupinya mangga 8 dan 20 teras di pamidi di salah sawias tempat aya nu 36 sadayana ge aya keteranganana. Terus mudah-mudahan we sadayana aya dina panampi Allah Subhanahu wa taala. Di Makkah Al-Mukarramah menuju ka Pungkur sajatan pandemi biasa 23 ribados kantos kiring di Makkah Al-Mukarramah aya genep dintena di dinya. Di Madinah kantos aya 3 dintena sami sapertos di Cihaur, sapertos di Tasikmalaya. Terus anapun yang kurang dari itu pun sama-sama semuanya ada landasan keterangannya. Udah aja semuanya berdasarkan dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Duka palbahan cepat sareng anu lambat. Urang mah cepat teuing ulah, lambat teuing ge ulah. Kedah ditingali nyaeta jamaah. Ari jamaah teh berarti nya anu dipimpin. Ari imam anu mimpin kedah bijaksana. Manya urang salat tarawih atau salat isya wae lamun ba'da Fatihahna surah Al-Imran aya 150 rakaat misal atau surah Al-Baqarah di ngawi ayat 15 nepi ka 200 wah ngalantur. Memang raos ke macan nu diharu pinu tukang ditepung rarasaan. Leres di mana telah sekali itulah ieu siah ngembara memang ngembara pikiranna arek nuturkeun teu apal. Leres nuturkeun teu apal naon dibacana ka dituna. Can cangkeul akhirna ngalayang turat reret kabeneran aya di masjid jadwal. Jadi apa saldo uang di Masjid Baitul Rahman sekian juta. Saldo dibaca tuluy dibaca aya almanak baca aya nu lain-lain dibaca geus bea ka mana deui nglantur deui. Aya kitunya. Eta teh karakter manusia Pak. Aya nu teras hayalan teh bisa dibalik. Aya anu balik. Untung karunia ti Allah Bapa tatkala siahah ngembara hayalan eta teh ari boga anu ditanamkeun bisa balik deui jauh ka bawah khayalan bisa balik deui kan putus bisa nyambung deui. Mudah-mudahan selalu mengingat Allah. Amin. Eta panganten salat teu komentar salat anu tercepat teh eta teu langkung da panginten bilih gabungan pamenakna mamana ari salat kan aya nu biasana lamun tarawih lah rata-rata 30 menitan aya nu 7 menit aya ngan duka bingung kuring teu bisa nyalahkeun teu bisa ngabenerkeun naon sababna tanya we kan sok amalkeunana ngan lamun ditinggali dina YouTube gitu. Lamun ku ilmu kaifiyat jidiyat ilmu fikih jadi asa bingung tumaninahna gitu. Sami Allah. Jadi seperti budak tetapi seperti anu pancurna cok itu kan tos tegak laki ya. Allah. Dan jadi dipacokan gitu. Tapi beres 7 menit memang. Terus mudah-mudahan salat urang qiyamul lailna tarawehna sagala-galana mudah-mudahan aya dina panampi Allah. Terus dina taraweh aya 2 rupi pami ka Pungkur abdi menuju zaman di Suryalaya. Pami di masjid biasa witirna teh nyaeta qobla ana ma'lum lapatul mu'in madina paraunna sate acan bobo langsung witir janten 23 laras pami sok
kalersan pribados sasalengan tenan kalayan dipiwarang dipaju sareng pangersa atos. Jadi sok witir nate ba'da anama sabada bobo ke aya jam 3:30 langkung bade saatos saur bade sate acan eta sok diange witir. Jadi aya dua rupi mung teu kada repot teulah pasea eta da eta teh dipidamel ku sahabat Kangjeng Nabi Muhammad khulafaur rasyidin bahkan ari nu qabla anama sapertos diumum gitu disuruh lagi sami langsung witir harita eta ngiring ka saha ngiringna eta ka Sayyidina Umar sareng ka Sayyidina Utsman eta ngiring Sayyidina Umar sareng Sayyidina Utsman Sayyidina Abu Bakar sareng Sayyidina Utsman pami ba'da nama nyaeta didamelan ku sahabat nya buktosna Sayyidina Umar sareng Sayyidina Ali sami eta mah sahabat pilihan Rasulullah sadaya mangga tinggalian dina Fathul Muin aya parunan dinya bukaan pilih eta ieu mah kange bahan kapayun bade nu mana gitu. Pribados pamili masjid pribados secara umum di kaca-kaca biasa ya secara umum seperti di Surabaya sami 23 langsung harita witir pami kalasan imantis mah pribados sok tos 20 mantos mangga bade salat hajat bade salat naon deui engke akhiri ku netepan nyaeta akhirna ngange witir gitu. Kumaha pami atas witir anu tadi 23 nu langsung witir nah engke saya witir deui saur para ulama sawios teh witir ari atas witir mung padilahna lamun witir dipanurikeun nyaeta insyaallah netepan witir eta tos kalebet tahajud walaupun bapak dunia tahajud jadi sadayana tos kalebet tahajud saos tapi da secara populer biasa di umum mana wae mangga sae laras bahkan ayeuna mah kebiasaan di umum bahkan sok ningali patas gitu gimana masjid kan loba di hiji kampung teh aya 5-4 masjid tingali masjid teh mana yang tercepat eta nu bakal laku eta secara umum sabab naon tabi'in nafsi tabiat nafsu nu aya dina diri urang mudah-mudahan Allah memarjikeun kaberkahan sadayana amin eta secara umum saterasna salat pandangan dalam perspektif tasawuf ataupun thariqah. Jadi khususnya mudah-mudahan urang diangkeun murid kumantena amin. Urang sok ngabahasakeun guru agung eta guru anu ngantirkeun ka adat nu maha agung. Buktosna Syekhul Auliya kadieuna Syekh Ahmad Syahrul Wafatajul Arifin. Fa ammas sholatu asy-syari'ati faqad ulimat biqaulihi ta'ala hafidu alas sholawati wa sholatil wusta surah Al-Baqarah 238 wal muradu minas sholati syari'ati arkanul jawarihi adh-dhahirati biharakatil jismaniyati minal qiyami wal qiraati wal ruku'i was sujudi wal qu'udi was syauti wal alfadi walidza jama'aha bil lafdil jam'i yakni qala Allah taala hafidu alas sholawati wa amas sholatu tariqati fahiya sholatul qalbi wa hiya mu'abbadatun faqad ulimat bihadhil ayat was sholat
was sholatil wusta. Surah Al-Baqarah 238. Wal muradu minas sholatil wusta sholatul qalbi li annal qalba khuliqa fi wastil jasadi bainal yamini was simali wa bainal uluwi was sufli wa bainas sa'adati was saqawa. Tadi korodogkeun. Maksud salat syariat anu disebatkeun dina Al-Qur'an kudu sarolat kudu aranjeun ngajaga salat anjeun sareng salat wusta anu di tengah nyaeta salat anu rukun-rukunna berkaitan dengan gerakan anggota badan yang lahir seperti berdiri, membaca ayat Al-Qur'an atau surah, ruku, sujud, duduk dan mengeluarkan suara dan bacaan-bacaan anu diatur ku ilmu fikih nyaeta muftatahatun bitakbiri wa muftatamatun bitaslimi aya dina Fathul Muin oge. Anu di mimitian ku takbiratul ihram diakhiri ku awe salam. Eta anu rukun salatna aya 17 nyebatna nya, aya 13, aya 18 ditambahan rukun ditambahan nyaeta khusyuk. Aya oge anu 20 hiji dina sapina gitu kan. Nah eta sadayana salat jawari, salat anggota badan anu disebut salat syariat. Makanya Allah Subhanahu wa taala menggabungkan dengan lafaz jama sholawat. Beberapa salat sebagai isyarat akan salat syariat yang 5 waktu. Yang 5 waktu. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Hendaklah kamu menjaga salat-salatmu." Adapun salat thariqat adalah salat qalbu. Punten ieu di dieu salatana kalbu. Kalbu panginten maksud nama made ngabakukeun kana bahasa Indonesia. Tapi mami kalbu di bahasa Arabkeun jadi naon? Wa kalbul aqulu naon? Anjing berarti. Jadi maksudnya itu kalbu gitu. Maka pembakuan bahasa Indonesia. Jadi lamun kalbu dibahasakeun kana bahasa Arab jadi lepakan. Kalbu di dia maksudnya kalbu. Jadi kalbuna adalah ruh ataupun hati jantung ruhani. Terus eta kamaklum. Nah, ieu mah pilihan naroskeun ieu ngabaca Sirul Asol kayak kalbu. Kalbu naonnya? Ari kalbu maksud bahasa Arabna anjing. Ieu mah kalbu maksud ulama. Nyata dan itu dilakukan tanpa batas waktu atau selama-lamanya sebagaimana disyaratkan pada ayat di atas dalam kalimat salat wusta. Maksud dari salat wusta yaitu salat qalbu karena hati berada di tengah al-wasti tengah badan antara kanan dan kiri, antara atas dan bawah, juga menjelaskan rasa antara bahagia dan menderita di tengah. Lamun di tengah berarti posisinya di dia tengah dada. Jadi antara kolbun di dia latifaturu, di dia latifatul sirri, di dia latifatul hopi bersenyawa bersatu sareng latifatul afa. Jadi nyebat di dada berarti diintikeun titik sentralna di dia. Jadi tengah-tengah dada antara luhur jeung handap, antara kenca sareng ka tubuh. Naon nu ngeusianana eta salat thariqah? Teu aya deui salat thariqah hatena hudurul qalbi ma Allah. Hatena selalu ingat kepada Allah. Kitu maksud. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna quluba bani adama baina usbu'aini min asabi'i ar-rahman yuqallibuha kaifa yasha." Rawahu Muslim. Wal muradu minal usbu'aini sifata al-qahri wal lutfi. Maksudnya sesungguhnya kolbu manusia ada di antara dua jari-jari Allah. Ya punten ditakwilnya bisi geuning Allah ge
Waduh, jari seperti urang harus kadinya maksudna. Jadi eta mah bahasa anu kedah ditakwil, anu didudukeun kana muwafaqahna sifat Allah anu maha mukhalafatul hawa disi tos kahartos insyaallah. Kan lamun teu dijelaskeun kieu bisa nyangka kaum musabbihah atau mujassimah. Jadi diulangikeun gitu. Jadi sesungguhnya qalbu manusia ada di antara dua jari-jari Allah, membolak-balikannya sesuai dengan kehendaknya. Hadis riwayat Muslim. Maksud dari dua jari-jari Allah ialah dua sifat Allah, sifatnya, yaitu sifat maha memaksa al-qahar Allah. Tetiasa jalmi lamun tos tajalli sifat qahar Allah moal tiasa urang nahan. Da mung urang teh kabingung datang teh. Hayang mah bungah we teras. Tapi tos dongkap qahar Allah tetiasa. Tetiasa aya covid deui, aya batsi. Aya nu ngrupakeun, aya nu ngabungahkeun, eta ge sifat Allah. Tos eta teh dikir hopi bapak teh tiasa merilai kana makna nu mana wae, sifat-sifat Allah di mana wae. Akhirna ku bapak dimuraqabah. Akhirna musahadah bapak. Tos nya antawisna geuleuh ieu mah garis ageungna we. Sareng al-qahhar dan sifat maha lembut al-latif. Dari ayat dan hadis di atas diketahui bahwa sholat yang pokok adalah sholat hati. Maaf, saya menyebut sholat yang pokok ini lagi menjelaskan dalam perspektif thariqah ataupun tasawuf yang tidak satu sama lain lebih hebat, tidak. Ya dohirna ya batinnya semuanya sama halus. Pokoknya tidak ada yang salah satunya ya coplok gitu. Kurang tetap. Mudah-mudahan Allah maparinkeun kakiatan ka urang sadayana. Amin. Nah, eta salat yang pokok adalah salat hati. Bila salat qalbu dilupakan, maka rusaklah salat qalbu dan salat jawarihnya. Sebagaimana sabda Rasulullah SAW, tidak sah salat seseorang kecuali disertai dengan hadirnya hati. Nah, eta mah panginten bagian kange hate ruhna. Ngan hadirna hati kalau kita tidak ditanamkan kolbun kita, jiwa kita, ruh kita, maka hati kita akan terbawa hayalan. Jadi mengira-ngira terus ditarik ku kekuatan pikiran jeung hayalan. Maka dengan melalui metode thariqah, hati ini ditanamkan dengan kalimah tauhid, kalimah takwa, kalimah ikhlas, kalimah afdhalul hasanah, kalimah rahmat, yaitu inti dari kalimah la ilaha ruhna. Nah, di sana mah wala saut wala harfin, yang tidak diucapkan karena hati kan, karena jiwa. Tidak diucapkan oleh lisan Bapak. Maka itu kalau sudah tenggelam ruh eta terus semakin kumerem dina jiwa Bapak, jiwa Ibu, maka tos lebet karena zauqiyah, rasa. Maka lamun tos dina rasa mesti syauq Bapak rindu ke Allah. Tatkala rindu ke Allah, Bapak bisa nuju teuleum tajalli dina sifat Rahman, sifat Rahim, sifat latif, ataupun sifat jamal, sifat apa saja Bapak yang tidak bisa Bapak dengan al-haq Allah Azza wa Jalla dalam dimensi perspektif tauhid dan tasawuf. Maka ruh Bapak selalu berdasarkan itu. Maka kolbun Bapak itu bersuara, itu beraksara, tapi teras. Nah, sabab eta yuqarribuka ngadeketkeun Bapak. Yuqarribuka ngadeketkeun Bapak. Qalbuka ma'a rabbika. Manah Bapak sareng pangeran Bapak. Wa rabbuka ma'aka. Pangeran Bapak beserta Bapak. Tatkala itu hidup terus
Wa rabbuka ma'aka. Pangeran Bapa berserta Bapa. Palaisa ba'idan anka. Henteu jauh ti Bapa. Nah, didinya Bapa curhat. Didinya Bapa menyandar. Dirinya Bapa terus merasakan fakir di hadapan Allah. Seperti Sultan Aulia, Pak Annal Abdul Muftakir. Sayakosna abdi Gusti, hamba anu banget butuh ku Gusti. Keur sehatna, keur geuringna, keur miskinna, keur kayana butuh ku Allah. Teu pernah ngabalieu. Da wujud diri eueuh. Wujud diri keur eueuh. Nu aya wujud al-haq. Maaf ya, Billy lepas. Diri itu diikut sertakan. Henteu dipasang. Lamun tos hadir hati eta kumerem ka Allah. Lamun hadir diri mesti al-haq. Tidak hidup di hati Bapa. Yang akhirnya muncuguk diri. Nu hebat, nu kuat, nu bisa diri. Poho ka Allah, maka wujuduka danbun, wujud anjeun tatkala keur menghadap Allah, boga perasaan hebat anjeun, kuat anjeun, ibadah anjeun, teu boga rasa eta paparinti Allah, maka dosa besar. La yuqosu danbun alaihi ahwal. Moal aya bandinganana dosa eta dibanding dosa nu sejet. Kitu saur para alim ulama ubillah ulama ilmu. Pami dilenyepan ku tauhid. Tatkala sudah muncul yang ada adalah al-haq, makna la maujuda illallah, masuk dalam diri mesti gagalnya syaiton jeung nafsu akan merongrong diri orang. Jadi hangus takabur, hangus sombong, hangus ria. Sabab naon? Yang ada adalah al-haq. Anu maha ngayakeun, nu maha maparin, nu maha nguatkeun. Maka ret we kana puasa urang, ret we kana salat urang, ret kana ngaji urang, malulu sadayana karunia Gusti la ilaha. Itulah salat thariqat. Kadituna nya salat hakikat. Kadituna ma'rifat. Semakin kuat mengkristal eta elingan dina hate Bapa, ya udah semakin terbuka anu akhirna ghaibah. Naon? Poek we nempo ka makhluk teu bisa. Akhirnya kadang-kadang sok mintul lidahna. Nempo nu kumaha-kumaha ge da parat kanu gaduhna. Anu maha gaduhna. Anu setiap titik apapun tidak jauh dari Rabb kita. Maka wa rabbuka ma'aka palaisa baidan anka. Pangeran anjeun bareng jeung anjeun di mana wae teu jauh teu. Tah ku eta. Hirup ieu. Kadituna kana sir kana rasa cinta rindu ka Allah. Gogoakan dirinya nyuhunkeun ampunan ka Allah. Rek numpak mobil, numpak pesawat, kabeh surti eta sadayana kadeudeuh jeung ka nyaah Allah. Maka geuning ku jemaah haji nu bade angkat, begitu gek dina mobil abdi sok ngamanasikeun, naon ngaoskeun manasik ka bapak-bapak ibu-ibu ieu aosanana bili bade kana mobil, bili kana kapal, sok aos mimiti urang gek teh subhanalladzi syakhrolana hadza wa ma kunna lahu mukrinin wa inna ila rabbina la munqalibun. Masuci da Gusti anu parantos nundukeun ieu kendaraan, ngaheangna kendaraan, ngagoekna kendaraan. Kanya Gusti ieu alam kabeh potensina, kabeh ge sinawawuheun ka Allah sabenerna. Ieu neon kabeh hulung berublay di mana-mana, kabeh ge ti Allah ngagupay supaya ngarti. Ngan semakin dideuketan ku Allah, semakin dibere ku Allah, lamun hate poho ka Allah semakin jauh ti Allah. Laras. Bahkan semakin maksiat ka Allah. Da boga rasa diri wae nu hebat ku kuat. Tapi tatkala hirup ka Allah eling hate ngelekat teh jiwa. Bro Ibrahim, kumaha nyukuranana urang lamun lain ku pitulung Allah moal tiasa urang.
iwal ti karunia Allah. Sabab ibadah urang teu saimbang jeung nikmat Allah. Anu akhirna rumasa diatur ku Allah, rumasa dirizkian ku Allah, rumasa difasilitasi ku Allah. Ieu alam sadayana sabaraha juta miliar nu kudu dibayar ku urang ieu oksigen di dunia. Bisa ngarenghap tenang. Coba sakalikeun sesak napas dibawa ka rumah sakit pasang eta alat jang ngalegakeun napas urang kan jutaan leres. Sabaraha puluh tahun urang umur ieu. Ku eta wungkul sujud urang, zikir urang, salat urang, nepi kakeun dielingan ku bulan Ramadan jeung sabangsana hate poho ka Allah keukeuh we ngabalieun. Boga rasa we puasa nu urang. Hebat sagala-galana nu urang. Tatkala eta mangga bagian badan mah sae. Sabab dilatih tetap positif, da karaos positif tetap. Ku ayana puasa urang nahan lapar jeung nahan haus manfaat pertama kangge darah gula normal atos dicek Pak. Nah, mudah-mudahan teras normal amin. Nah, itu maha hebatna perintah Allah. Dohirna menyangkut jasmani manfaat kunahan dahaga insyaallah. Batina supaya normal. Nah, kembali urang menuju kehadirat Allah. Wa amma sholatu syariati bahwa wa amma sholatu syariati pamuwaqqatu fi kulli yaumin wa lailatin khamsa marratin wa sunnatu ayyusalliya hadhihi sholata fil masjidi bil jamaati mutawajjiha ilal ka'bati wa tabi'an bil imami bila diain wala sumah. Salat syariat mempunyai waktu tertentu. Dalam satu hari satu malam wajib dikerjakan 5 kali. Dan salat syariat ini sunnahnya dilakukan di masjid secara berjamaah, menghadap Ka'bah dan mengikuti gerakan imam tanpa riya dan sum'ah. Wa amma sholatu tariqati fahiya mu'abbadatun fi umrihi wa masjiduha al-qalb wa jama'atuha ijtima'u wal batini alal istighali bi asma'it tauhid bil lisanil batini wa imamuha asyauqu bil fuadi wa qiblatuha al-hadratul ahadiyah wa jamal somadiyah wahia qiblatul haqiqiyatu wal qalbu war ruhu masgulan bihadhihi sholati ala dawam. Sedangkan sholat thariqat dilakukan seumur hidup tanpa batas waktu. Sholat syariat mah diatur waktuna leres. Aya lohor, aya asar, aya maghrib, aya isya, aya subuh. Mudah-mudahan ku Allah dipasihan kegiatan teras ngalaksanakeun amin. Ulah pangsiun tina salat syariat. Amin. Lamun pangsiun tina salat syariat berarti merasa gugur taklif. Salah ka bina-bina kaditu. Mudah-mudahan Allah nyalametkeun urang sadayana amin. Enak salat thariqat, sedangkan salat thariqat dilakukan seumur hidup tanpa batas waktu. Masjidnya adalah qalbu. Masjidnya. Cara berjamaahnya ialah dengan memadu kesucian batin untuk menyibukkan diri dengan asma tauhid. Kadang-kadang nu hirupna hate teh ya Latif. Kabawa ku dzikir hopi teh Allah. Lembut maha dedeuna Allah, nyaahna Allah. Kadang-kadang Ar-Rahman, kadang-kadang As-Sabur. Itu bisa bergantian, Pak. Mana nu datang, tapi semuanya tetap dalam asma tauhid. Melalui lisan batin Bapak. Imamnya adalah rasa rindu. Wa imamuha asyauqu fil fuadi. Ari imamna nyaeta rasa rindu, sauq ka pangeran Bapak, resep rindu, cinta. Gusti maha dahsyat luar biasa. Ia nyiptakeun diri abdi wae geus aheng luar biasa. Encan nyiptakeun alam sadayana, bari ieu alam sadayana, alam luhur, alam hanap, udara, lautan, daratan, kabeh pada hakikatna lain jang sasaha, utama nama jang manusia, ari abdi manusia. Ngan ternyata abdi loba nu kang nongong ka Gusti,
Tah, boga rasa loba nu kang nongong teh geus berarti rek hirup hate. Ek mayun ka Allah, hadir hate. Tuluy hopi dihirupkeun. Nah, rindu eta terjawab dengan sapaan rahmat Allah. Ada nur tawajjuh, ada nur muwajjahat. Nah, nur nu ku Allah dihaturkeun ka bapa, sangkan bapa mayun ka Allah, aya nur penerimaan dari Allah. Mudah-mudahan amin. Sepanjang lebar lama ngobrol lagi. Kiblatnya ialah al-hadratul ahadiyah, pasti tertinggi dari makom murub, yakni hadirat Allah yang maha tunggal dan keindahan Allah yang selalu Bapak hadapi terus dengan perasaan segala bentuk kehambaan, membuktikan kehambaan Pak Annal Abdul Mubtakir bahwa aku adalah hambamu ya Allah yang selalu butuh denganmu di waktu kaya, di waktu miskin, di waktu sehat, di waktu sakit, di waktu siang, di waktu malam. Tidak kami tidak terjerembab, ingin selalu kami butuh denganmu ya Allah. Mudah-mudahan eta kakiatan perasaan eta teras ditanamkeun ku Allah. Amin. Dilatihna kumana? Dikir jahar keur ngelingan nu hopi sangkan ngelingan puadi mata hate teras tembus kana sirik. Di dinya mah ngaleket teh. Seperti dikir hopi karekenen la ilaha illallah deg deg deg. Itu masih belum tembus ke puadi. Seperti Bapak ngadamal titik. Nah, karek 2 titik, 3 titik can jadi gurat. Tatkala Bapak titik terus maka gurat itu sendiri terdiri dari beberapa titik. Lamun Bapak geus ngeleketei jiwa, ngabukakeun makrifat bahwa Allah al-haq anu dituju ku Bapak, bari diri urang ngarumasakeun hamba, rumasa butuh ku Allah, bari lalabora teras rembei cai socata dikir Bapak geus ngeleketei. Tastabsyairu minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Geus ngageter kulit rumasa naon ageterna taksairu minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum, rasa sieun ku makom keagungan Allah, makom kehebatan Allah anu maha sagala-galana. Tuluy ya kaditu summatalinu juluduhum wa quluduhum, tuluy leuleus kulitna leuleus hatena naon karena eling ka Gusti ila dzikrillah. Yakni hadirat Allah yang maha tunggal dan keindahannya. Itulah kiblat yang hakiki. Kiblat anu dohir kita kudu milu ka dinya. Bapak ka Ka'bah, ilit ka Mekah, kade pohon ieu nama. Ning hareup ka Ka'bah hayu we acong-acongan di payun Ka'bah, teh poho ka Allah. Eta ya kitu. Sok lobakan kaget kan. Beak puluhan juta hayang ka Mekah. Wah, baheula jauh ti Tasikmalaya ya, ribuan kilo ayeuna dongkap hayo diciuman ka Ka'bah teh poho ka Allah. Kitu. Naudzubillahi min. Nah, di antarana manusia kadang-kadang bisa wae terjadi, mudah-mudahan. Keur sa'i keur jumratul ula wusta, tah salat ieu mah ulah poho. Nah, lamun begitu bismillahi Allahu akbar rajman lisyayatin. Laksanakeun eta geus perintah Allah syariat. Da teu kaharti ku akal maledog naon dibaledog getihang. Leres. Tapi yakin itu aturan Allah. Allah yang mengeskenarionya. Ta'abud namina. Kaharti teu kaharti daya pidauh Allah, daya pidauh Rasul, ikuti we. Oh, ternyata hikmahna luar biasa. Carana eta. Kadituna buka. Bismillahi Allahu akbar. Rajman lisyatin. Lakatay imtisal li amrillah. Karena tumut we perintah Allah ngan hate ka. Kehul ka iblis. Udah geus ngabem lah keheul mana ka suka tempo. Geus lilat. Nah, yang lu baledogna saruan. Baledogan aing, ari alhaq aing dibeakeun ku mana cik setan. Sia. Tapi ku ahli hakikat, ahli tauhid begitu merasakan yang ieu perintah Allah. Leketei. Keun ya kali itu nama nu leuwih jero nama.
geus musyahadah nama bisi salang kayak ngarekamna naon iya pokoknya batasan geus innahu lakum aduwwum mubin da dijerotkeun mah kudu nahalako bisi jika aing teh lain ngewa ka manehan aing tugas ti Allah tugas ti Allah tah eta mah ulah dibahasakeun teu meunang nah eta batal eta mah entos bahasa mah innahu lakum aduwwum mubin. Adapun hate makna nu luar biasa karena memahami hakikat dal Allah anu sifatna aya al-qahar aya al-latif. Nah, bingung ya urang dirinya bingung marek nepi kitu we ulah bingung tuluy diteken kudu lain-lain tatkala bingung bapak ngadeg tah ek teh bingung kumaha bapak mah diciptakeun Allah nu nyiptakeun anu beda jeung bapak laras la ilaha nepi dugi kehadirat Allah al-Qudus. Begitu hati dirinya geus teu ngadeuketan iblis setan ngagoa sabab apa dirinya dimahpun dipelihara ku Allah. Ibu dipelihara ku Allah hati. Ngeunah karerep Nabi Ibrahim, karerep Siti Hajar, kamana didinya. Itulah haji syariat, thariqat, hakikat, kabawa sabab salat syariat, salat hakikat, salat thariqat nakabawa. Bikuwati dikrillah, ku kakuatan dikir ka Gusti la ilaha selamanya qalbu dan ruh tidak boleh lepas dari salat ini. Fal qalbu la yanamu wa la yamutu bal masgulun bin naumi wal yaqdati bi hayatil qalbi bila sautin wala qiyamin wala qu'udin fa huwa yukhatibullahu ta'ala bi qaulihi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Surah Al-Fatihah. Dalam menjalankan sholat thariqat ini qalbu tidak boleh tidur dan tidak boleh mati. Ia selalu punya kegiatan baik saat tidur maupun saat terjaga. Sholat thariqat yang dilakukan dengan hidupnya qalbu tanpa suara, tanpa berdiri, tanpa duduk. Orang yang menjalankan sholat thariqat ini akan selalu berharapan dengan Allah dan senantiasa siaga dengan ucapan kepadamu kami beribadah dan kepadamu kami memohon pertolongan dan mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta panginten mutabi'an li Nabi sallallahu alaihi ngiring abdi ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Qala al-qadi fi tafsiri hadhil ayat inna fiha isyaratun ila halil arifi wantiqalihi min halatil ghaibati ilal hadratil ahadiyyah subhanahu wa ta'ala fastahaqqa bimisli hadzal khitabi ma qalahu ala al anbiya'u wal awliya'u yusalluna fi kuburihim kama yusalluna fi buyutihim ay annahum masghuluna billahi ta'ala wa munajati bihayati qulubihim. Al-Qadi di dalam menafsirkan ayat di atas berkata, ayat ini merupakan isyarat tentang qalbu seorang ahli makrifat kepada Allah yang telah berpindah dari keadaan gaib kepada al-hadrah ahadiyah, pasien tertinggi dari makom. Ini sesuai dengan sabda Rasulullah. Para nabi dan para wali selalu sholat di dalam kuburnya, seperti halnya mereka sholat di rumahnya. Artinya mereka selalu sibuk bermunajat pada Allah karena hatinya selalu hidup. Jadi para nabi, para wali mah Pak natepan di alam barzakh, di iliyin. Bila dua salat syariat dan sholat tarekat ini telah berpadu,
secara lahir dan batin, maka sempurnalah sholat itu. Dan pahalanya pun sangat besar. Pahalanya berupa al-qurbah, dekat dengan Allah, yang diraih oleh sholat ruhaniyahnya, dan pahala derajat surga yang diraih oleh sholat badannya. Sholat badannya mah diupah ku Allah surga. Anu mala ainun ro'at wala unun sami'at wala khatar qalbil basar eta oge sami. Ngan sholat ruhaniyah mah eta mah makomna naon? Kurban, paparin kedekatan jeung nu boga surga teu pisah. Amin. Hamba ahli zikrur rahman di masa hubungan aman raya kasulitan karena ridho na pangeran. Ridho karena terpisah di pangeran. Surga tacan dibukakeun, neraka encan dieusian. Hamba ahli zikrul rahman calik digendeng pangeran. La ilaha illallah. Lamun deus digendeng pangeran, hamba nu dimerdakakeun ku pangeran, teu dibatas lahut jabarut malakut jeung nasutna. Para wali Allah nutos mereka di sisi Allah na ditawasulan, dirobitohan umuridin muhibbin kakasihna, maka tersambung terus hubungan antara Syekh Mursidna jeung muridin muhibbin muridatna. Amin. Karena ruh jalma nu tos dimerdekakeun ku Allah dugi kana surga ma'arif, surga ma'rifat marantena dimerdekakeun ku Allah. Teka ikat ku anak pamajikan, teka ikat ku dunya nu sifatna sementara, aranjeuna leuwih merdeka di sisi Allah na. Asal murid jeung muhibbina cinta teu putusna, teras nyambung moal dikirangan saeutik oge nu dituju ku para muhibbina. Amin. Karomah ti Allah cadan dina kitab Tanwirul Qulub, innallaha yuwakkilu fi qabril wali. Allah nugaskeun kana kuburan para wali nyaeta malak, hiji malaikat. Keur naon? Yaktil hawaij. Keur nyambungkeun kabutuh-kabutuh, tujuan-tujuan para muridin muhibbin anu tawassul. Nah, eta anu tabaruk, anu teu acan istilah ngajantenkeun sebagai syekhnya, tapi cinta. Nah, itulah tugas malaikat-malaikat Allah, nyambungkeun tawassulnya. Nu hiji deui mah wataratan ukhra, wataratan yahruju min qabrihi. Tapi kadang-kadang wali Allah itu tanpa malaikat, bebas. Nah, itu sudah ruhaniah beliau, bebas merdeka kemanapun tanpa pengawal. Itu mah yang khusus, yang irtibat dengan istilah, dalam istilah ilmu tasawuf dikartikan dengan robito. Karena ruhaniah dan ruhaniahnya nyambung bersama frekuensinya. Lu tadi mah di alam wasilah, malaikat-malaikat Allah masih tahu, tapi dia pilihan Allah. Dan ini yang ziarah datang adalah mencintai karena Allah juga, maka wasilah itu. Maka tatkala robito alam ruhaniyah, kalau ini menggunakan malaikat li'annal malaka ini layat hulu ila alamil ma'rifat. Karena malaikat termasuk malaikat hafado, malaikat raqibun atidun tidak diberi izin oleh Allah memasuki alam ma'rifat yang ada di ruh bapak, yang ada di ruh ibu. Itulah kehebatan anugerah Allah yang diberikan kepada Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Maka orang yang benar-benar mutabah kepada Rasulullah, mutabah kepada Kangjeng Nabi Muhammad, awalan wa akhiran, dohiran wa batinan, ibadatan wa ta'atan jeung saterasna. Maka itulah kualitas ruhaninya yang ada, dia sedang rindu, cinta, greget dengan hadirat Allah.
resepna ka Allah, cintana ka Allah. Itu tidak terdeteksi Pak oleh malaikat, cuma tanda-tanda gerakan badannya aja, gerakan ucapannya aja. Kalau yang di dalamnya itu rahasia Bapak langsung dengan Allah. Sebagaimana firman Allah dalam hadis qudsi, al-insanu sirri wa nasiruhu. Sesungguhnya manusia adalah rahasiamu, wahai manusia, dan engkau pun rahasiaku. Maka tatkala engkau jalan dalam rahasia ini, kamu akan selalu mengevaluasi apakah aku ini lupa, apakah ingat. Detik ini, menit ini, jam ini. Tatkala lupa, mesti dia datang lagi. Maka rahasia. Karena tidak ada yang tahu lupa dan ingat kecuali Allah yang maha melihat, maha alimul ghaibi wassahadah, dan orang yang diberi oleh Allah ilmu rahasianya itu. Mudah-mudahan orang kepastian. Amin. Itu bagiannya karena eta mah khusus ke salat kayak Bapak. Salatna salat naon? Sanes salat anu aya rukuan anu sujudan, ngan disebut tetep salat. Nyaeta salat anu as-salat. Nyaeta al-musolli yunaji rabbahu. Jalma salat eta hakikatna keur munajat ka pangeranana. Tah di alam engke iliin di ditu Bapak nyaeta salat nu eta teras jalan salamina. Mudah-mudahan ku Allah diaturkeun. Amin. Bihaqqi la ilaha naik teras budinya. Eruh Bapak. Malaikat kan nyangakeun amal tugasna terus. Unggal poe Kemis atau napi poe Jumaah angkat ka ditu teras tuh kalau sae sadayana. Begitu dongkap ka Allah nya malaikat kabeh ge alus tapi eueuh nu kakamian. Oh ieu mah aya nu kadulunganana, oh ieu mah aya nu kana kamingungna, oh ieu mah nu kana kasawahna, oh ieu mah aya nu ka kebonna, tapi nu ka kaula ka mana? Eueuh ieu kabeh. Kusabab kitu jig we kabumikeun deui. Gusti rumaasa eta teh loba pagawean urang leres. Mudah-mudahan we walaupun urang nuju diajar berarti acan tiasa hakikat nama anu lemahna sapertos nama ngampunan Allah. Amin. Kahoyongkan itu nama kajenting sakali dua kali kumangrupi anugerah sareng rahmat Allah dihaturkeun ka urang akhirna jadi mumpus nu awona nganterkeun saena. Amin. Bihaqqi la ilaha eta pangintennya di seputar bahasan saalih secara global nyaeta tentang salat syariat, salat thariqat anu ngagalabu karena puasa oge kitu kamari. Mudah-mudahan walaupun tebih tina kautamian cariosan pribadi sapunten kasadayana pilihna irobana taregtog tin samangsana cariosan seueur lepatna hapunten. Mudah-mudahan Allah ngaberkahkeun ilmu urang sadayana, ngaberkahkeun ilmu mantenna ka urang sadayana, ngaberkahkeun rezekina, ngaberkahkeun ibadah taat dzikir syukur ka mantenna. Amin. Mangga sate acana. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa ghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa maqasidana wa ghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Lisan syariat nu lembek, lisan ikhtiar nu lembek, tah sok barengkeun dina hate rungkup ku dikir hopina. Ya Rabbi bil Mustafa kamana Bapak gogoakan hate. Ya Rabbi bil Mustafa du Gusti lantaran al Mustafa ngarti lantaran jeung al musabibna ngarungkup henteu misahkeun makhluk, henteu ngahijikeun makhluk jeung holi. Hate mah geus apal. Leres. Ya Rabbi dat al-musabbib anu nyababkeun segala perkara, anu nyababkeun Kangjeng Nabi mulia, anu nyababkeun para wali mulia, anu nyababkeun Bapak mulia. Amin. Nyababkeun sagala-gala. Ya Rabbi bil Mustafa. Hei Gusti, duh Gusti. Bil Mustafa lantaran Mustafa Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi balligh maqasidana dugikeun maqasid abdi sadaya.
tentang ukhrawi tetepkeun iman Islam ihsan amin dugi ku kana rahmat ridho Gusti balik makosidana diajar zikir abdi dugikeun Gusti kana tiasa zikir amin dugikeun abdi dugi kana ahli zikir amin dugikeun abdi zikir abdi ka almadkur buktasna salira nu maha gaduh sagala-galana naon dibahasna mesing dugi ka Gusti amin balik makosidana takdirul kalamna canak sagala sifat hambaan butuh ku Allah Allah nu maha sagala-galana maka mudah-mudahan teu kaluar ti tempat sadayana angin tos keng qabul Allah subhanahu wa taala terutama muga Gusti teu kaluar abdi ti tempat angin abdi tos keng ampunan Gusti amin begitu keluar teu kaluar ti tempat angin tos keng barokah salam Gusti amin anu bakal diabadikeun di dunia parat dugi ka akhiratna ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami kirang langkung hapunten kasuhun hatur nuhun kasadayana kantoran ka para al-mukarramin hapunten kasadayana hadanallah wa iyyakum ajmain wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.